ngertos. Anu toh-tohan ngabelak randangan katunggaraan cis ratus nanti bangun tersangka bela no gentang. Ya jadi hulu cing sabar cu anak king anak bapak jadi hulu bapak panon asa nolol celi ngucur bapak dedeh teing cu anak king anak bapak. Ampura abdi mah. Aya anak jang diampura ku bapa jang. Aya anak gandeng. Ini kana kergering gegere wekan wae. Mua jager-jager da gandeng. Cing sabar jeng tawak tacu. Cing bisa syukur di negeri. Balakalayan di barengan ku kasobaran. Sabab hade goreng cager gering tetep datang neteti Allah cu. Kari urang bisa nyukur kenana. Sabab lamun urang nyukur kenikmati kami pasti eta nikmat bakal tamah deui. Tapi lamun anyen teu nyukurkeun nikmate kami pasti eta ajab anu bakal tumiba, ajab kami anu leuwih perih. Sumuhun, Pa. Irung mepek, Pa. Aya bilain corona, Pa. Lain. Geus disueb kamari panjeung ieu jeung ka dokter. Negatif. Geus digorok irung teh pan dicolok. Hayu bapana teh dicolok. Geus. Bapa mah nyolok peuting tadi. Tong heureuy, Pa. Abdi keur gering tong heureuy. Bisi bata ke geringna wa. Pa, naon jang? Dirawala ka mana, Pa? Aya aja. Panggentraankeun Pa abdi teu kuat ngagorowo. Jang. Naon Pa? Lain ka hidep kana wala umum. Ka dieu da wala. Sumuhun Pa yeun punten nuju naheur cai. Ka dieu jang. Wala, dieu wala. Yang pangi aing da wala. Bapak, naon jang? Dina angen aya nu ngajenol, Pa. Moal amanel, Pa. Nah, anak aing. Ai, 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 ai. Ampura aing da wala. Sami-sami aka. Salila ya aing bentik curug balas nunjuk capetang balas miwarang da wala. Anu jadi adi aing da wala. Sami-sami aka, sami-sami. Bisi aing panok umur da wala. Ulah aka, ulah waka maot aka. Ulah maot ari abdi jeung saha? Jeung ucing da wala. Mung budug. Ulah maot aka, ulah maot, ulah waka maot mending bapa we nu maot. Jang, Pa, hayang dikadek waing cu. Tong pasea, Pa. Hay urusan maot mah ayeuna maot, engke maot.
mending engke wala. Urusan maut Bandung ngora nu kolot ge pasti bakal maut. Da ayeuna mah bapa we nu kolot jigir mah. Nah satuju a. Wala naon? Lamun aing aya kahayang rek digugu moal da wala. Nya anu kaduga mah digugu ak aya henteu mambayahna. Wala nyawa aing beureun 4 bulan geus teu dahar. Sumuhun. Aing ayeuna hayang dahar da wala. Pala itu uang. Bener da wala. Bapak, tagning, Jang. Tereh cageur lanjeuk si lain. Bagja aka pala itu uang sareng naon? Sangu goreng. Mung sok panas beuteung da wala. Bubur, bubur. Rujit jiga tai ayam. Naon atunya? Batagor. Besi kolesterol da wala. Naon atu bilih pala salad, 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 lalap-lalapan. Asam urat da wala. Beli pala seblak, tulang seblak naon. Mung da wala si makamal lagi seblak tulang na tulang ucing sama mung. Pala naon atu? Aing mah da wala kabayang hayang pais da wala. Pala pais? Bener. Dagringjang enteng. Pais lauk emas? Lain da wala bosen. Pais jaer? Mung da wala cucuk na rangsep. Pais hayam? Lila ayam na merenjing tegablek. Pina pais tongkol? Di Haji Gana? Mung da wala. Pak Ismail? Tongere goblok cita. Yang dicitak di luar jeung aing galungan goblok. Kergering teh. Kergering geureuhan ka ngamak. Pais naon atuh? Wayak yeungeuna meureun da wala aing ngadar pais tai ucing. Ulah kitu aka, Jang, cing sadar Jang, cing sadar. Hayang pais tai ucing da wala. Ari aka buruh da wala bisi aing ponok umur yang pais tai ucing. Jang wayahna jang laksanakeun. Naon itu kalau teh? Wayahna laksanakeun ti ucing. Heuh wayahna wayahna jang sugana jadi ubar. Jadi ubar. Ti ucing. Da wala yang pais teh ucing da wala. Ala gugu da wala. Sok itu gugu. Gugu da wala. Jang wayahna cu da wala karunya lancik si lain. Jing jang, neangan teh ucing jang. Gusti nu ieu teh bener aka teh? Bener da wala. Yang pais teh ucing cingkana teh dauna da wala. Surawungna cing loba. Make koneng teng loba teh koneng da teh ucing mangges koneng. Make sereh da walanya. Jeng surawung salam cing karasa teh bawang dauna da wala. Ya. Ya teh aka teh bener hayang pais di ucing da wala. Lamun eueuh tai ucing kumaha? Neangan ucing tetangga pencet ku sia. Ya teh aka teh bener. Jeng jang jang jang. Maklum keur gering laksanakeun jang. Gusti. Di mana nangan ucing wayah ki aing ge. Panayagan aing nyebut teh ucing teh keur dahar boro-boro rujit ngaranna mah deui. Pa, naon jang? Panayagan mangeuna aing ngoco mah ngadon nyatu we. Keun da gawena kitu. Ya. Lamun geus pangih jeung jati diri bakal seuri dina sanubari. Nu matak urang ulah lali kana purwa daksina.
Purwa. Purwa wiwitan. Daksina. Wekasanana. Di mana urang, reka mana, ker di mana urang, reka mana urang. Ya. Di malan, Pak. Nuka dele, nuka rasa, nuka tempo, nuka alaman, kajadian naon wae, lamun teu jadi ilmu rugi. Tumali jeung kaayaan silaing ayeuna gering, ya cu, dangukeun ku silaing. Ai hampura pangeran terupa-rupa datangna. Jeung teu sakabeh dosa bisa ditobatan ku sahiji perkara, salah sahijina pikeun ngalebur dosa teh kudu ngaliwatan gering. Da kadang-kadang ieu gering teh panglebur dosa hampurana pangeran, jing horeng urang teh masih keneh ditangtayungan ku pangeran ngarasakeun gering teh cu. Kumuhun Pak. Tah, di dieu cek dewek tadi di mana gering kudu bisa syukur teh eta sabab ieu gering teh hampurana pangeran. Nya, di mana-mana anjeun geus bisa syukur sok insyaallah yakin nikmat bakal tambah deui. Sumerah kana hal perkara anu datang ka hadirah Allah Subhanahu wa taala, tawakal disebutna. Hade goreng, gering cageur, eta tetep datang nati pangeran. Kumaha we urang kacamata na urang nempo na dumasar kana keyakinan jeung kaikhlasan diri pribadi. Kumuhun Pak rumawos Pak. Culangung abdi kana jadi kolot. Heeh. Keun urang saling hampura we jeung saling elingan ku hakna. Nya. Ruyu jeung surat wal asri nyaeta urang teh kudu saling wasiatan ku hakna nya ucu. Yumuhun Pak. Nuhun Bapak. Sami-sami cu. Jang. Kang. Geus asak aing maesti ucing. Geuleuh-geuleuh ge aing aduh ampun da kumaha aing lanceuk aing eta da geringna netaku. A. Kawala da gering Pak paisti ucing datang Pak. Halah, rek upacara adat moal Pak. Ah nah sia teh. Di mana yang ngabegakeun tai ucing ku upacara adat? Untung aya nu lalajo deuleu. Nuhun eta saha jeung bisaan deui. Seniman meureunnya nuhun Abah. Nya. Isukan mah tong milu Bah. Teu dawuhna beuh. Aduh. A, wala geus ti ucing nya wala. Tos sa. Mana da wala? Tah. Mangga ngebul kene panas kene. Nuhun da wala. Di mana jang teh ucing? Ah, ikhtiare, Pak. Ikhtiare pan urang wajib ikhtiar, Pak. Nya. Kamulek kitu jang ngebul panas kene, Pak. Sok atuh A. Tiupan heula da panas beureun da wala. Kumaha? Tiupan heula da meureun panas. Oh, sae mangga. Teka jauhannya dah geuleuh. Geus taneut da wala parantos. Nuhun da wala. Sami-sami A. Seger meureun wayahki ngadar ti ucing da wala. Mohon mangga atuh A cing ieu cing jongjon. Cing ngalimet. Nuhun da wala. Sok atuh A geura tuang bade ngange sangu. Ah ditamul we da wala. Nya atuh. Sok mangga. Asa aneul aku maneh da wala. Nah, ete. Besi kurang uyah, besi kurang gula, asaan heula. Asaan jang, asaan. Aya ngadak goreng ge bapa aing nya. Ieu teh akad teh kumaha? Asaan heula da wala, besi kurang gula. Sok jang asaan heula jang, asaan jang. Tai ucing. Tai ucing. Sok asaan heula aing jajan teh besi kurang uyah.
Sok jang, sacoel we sacoel. Lain urusan sacoel Semar. Urusan anak tai ucing. Atuh nama ka dipais. Apaan cek si ieu? Sok jang, wala buru besi aing kasurupan wala. Eta kasurupan di niatan. Sok jang, jang, wayahna jang. Sok jang. Aing ngimpin naon aing petingnya aduh. Sok sacoel we jang, nya sok sowe da loba-loba teh mah geuleuh. Ah, nah da sacoe ge geuleuh jang. Nah, aya paham atuh. Sok jang. Ieu teh ucing. Ha sok. Babakeun peureum-peureum anggape jamu-jamu. Di peureum-peureum ge pan abdi nu maisna apal ieu teh ucing. Ha sok. Aing. Sok jang saeutik ge sa eleuh sakitu pisan. Kumaha sa eleuh sakitu teh. Sok. Naon da wala? Bau. Jeung peuheur jeung pait teu puguh rasa. Jeung haseum. Tuh sia nu cageur kitu komo aing nu gering goblok kitu teh. Terus ieu kumaha teh ucing? Beakeun ning kusia da wala. Beakeun jang, beakeun. Gelut jeung aing Semar. Bina-bina teuing ka aing teh. Wala, ampura da wala. Da wala, ampura. Ah, batuk eta belah ditu. Mun batuk udud atuh. Ampura da wala aing teh hayang heureuy 4 bulan teu heureuy jeung sia. Nya tu heureuy-heureuy ulah tai ucing heureuyna tu ah. Leung tai ucing pina mah aing tai hancip pina mah. Nya ka teh naon da teh nyereh hate atuh we nu penting aka bisa seuri. Hayang na mah aing gugulenteran ceuringan nyeri angin da wala. Lir bendra. Barang nuju ayeuna impal wacana mermanakeun perkawis tai ucing. Panengahing Pandawa Arjuna kairing Prabu Batara Kresna saking nagara Amarta sampun dumugi dateng ieu tumaritis. Kakang Semar, Kakang Semar. Saha? Gogorowokan moal nu boga ucing mah kitu. Aisyah di mana ucingna? Ucing tatangga ku abdi dipencet. Nya dikiret ku abdi. Ulah kaget dawala ieu kaula dawala Gusti. Pak, naon jang? Aya Prabu Anom Arjuna ka dieu. Aya nak jang. Taneng. Nah, Aisyah lamun teu gering dibebeskeun ku aing. Gusti nu agung rek ngalongok meureun ka aka. Mudah-mudahan ne dawala mawa donat. Tagering. Donat 2500an gitu dawala ni. Nirat tangat deman datang nirat tangat deman ewuh mangkulingan rana den nirat kaget Kakang Badranaya. Aduh aya anak. Amuing aya anak.
Asaka kunturan madu kaurukan menyan putih dina danget energi simabinun. Nyangakeun semahaturan rawuh kanyuk pangarsa Prabu Anom. Ditampi Kang. Tekantun kacurakan Gusti Kresna ditampi nuhun Kakang Semar. Atuh ya taya pikir saya naon menit aya ibarti anggana asara rewas daya ibarti anggana nepi ka asa ngadegdeg kitu uhur ayana. Daya ibarti anggana ya tiagan baik Kang. Atuh pami gitu mah pangenten di sim abdi ngaliwat-ngaliwat atuh tong ngarepotkeun semah kaonyop panjenengan juragan anu opap Gusti Anom ditampi nuhun dawala tekantun ka Gusti Batara nuhun dawala dewa kabuyatur kan ih ieu teh cepot ieu teh yumuhun Gusti Tugan teh anuk ieu mah Kakang Semar teh. Ieu teh cepot teh kunaon Kang? Teu damang agan. Heeh. Tos sabaraha lami teu damangna Kang? Parantos aya opat sasihna pun anak dineun. Teu damang, yayi rek tega meh anu teu damang. Atuh sanes wawartos panginten ku kaula di longo. Ih. Ampun para luntei tidak mang naon duka agan tidak mang na parantos kemana-mana kita ayanu metu agan sahur nama cena pun lancek teh kanker payudara agan yang Raka Batara yai lain kanker payudara maker awewe atuna didengge teuing tong ngabohong dawala semua unda atus ku abdi ka bidan saur bidan teh kunaon pun acek teh kanker rahim cenah saurna teh nya sareng pecah ketuban Raka Batara yai kecah petuban maka wanu hamil sana sumuhun yai tong dibahas deui atuh dianggap teui isiwe urang lima tarang ngabarohong ah nah kawas apa tos sabaraha lami opat sasih akan lir bendra barang nuju nenek impal wacana di luar bumi na ya Semar Badranaya aya makhluk kakalayangan daya sanes ite patih di nagara Ambang Sagara anu nampi wartos in iye nagara Tumaritis tedi dia gitu ujaring carita. Asa dilonying aing ku jelema kumaha kungana nanyakeun aing di mana nagara Tumaritis kabeh cicikikikan seuri kabeh seserian kabeh nuduhkeun yen ieu nagara Tumaritis teh tak ieu imahna Prabu Semar teh nu ieu nah ongkoh beungar mah nya imahna nepi ka dengdeg kieu nepi ka reyot kieu imah raja kumaha itu da kabeh ka dieu nyebutna teh ai bener Tumaritisna mangan kabeh ka dieu nyebutna ieu Raja Semar teh di dieu buah-buah raja sangsara mun ieu mah cik aing boga ajian noropong sanajan kahalangan kusuhunan aing bakal nyaho anu saha di jero barang katingali ku ieu Senopati anu katingali teh Arjuna jeung Kresna anjir duh gehel paingan si Nyai kaedanan Gusti benere jika Dewa Kamajaya teh ieu meureun Pangeran Sastajingga teh oh itu bapakna meureun Pangeran Prabu Semar Badranaya luar biasa hebat si Nyai paingan kaedanan da kasep aing ge bogoh yeuh hebat ye Gusti nu agung Allahu Akbar makhluk naon itiluan oh meureunan ingon-ingonna meureun nu tengah nu hideung pinguin
nutung-tung iguana. Nu iya naon gitu nya. Oh, bawang beureuh. Wah, da gua anela ku aing ngobrol naon ye. Tak itu Kang, kaula teh hampura we. Istana naon sih? Kaula teh kitu kahijina kaduana kaula teh apan uninga panawa teh leungit ti nagara Amarta. Laras. Kakang Yudhistira, Kakang Bima, Kakang Rayina kula jeung Sadewa. Laras. Kaula teh tatapa puasa meunang Ganam Ramo Kakang Semar. Laras. Kengeng Ganam Ramo sumuhun. Naon? Kaula teh aya ilapat tiga ibisa panawa mulang deui tapi di nagara Amarta teh kedah diayakeun tumbal Kakang. Tumal leres. Ditumalan ku naon agan? Ku sato naon? Na ku hayam camani atawa munding hideung? Aya ge hideung di dieu munding ngan teu sadayana. Beungeutna mah bodas. Moal teu ka aing si goblok teh. Apa da wala kaula oge? Apa nya? Nya aya paona mah lain-lain munding eta. Kunaon atuh agan ditu mah kukumpu panda pangeunan. Lain da wala. Kunaon lain kusato ditumulanana sanes kusato sanes kunaon kunaon sieun ditumulanana teh ku jelema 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 hei ku bapa kitu mudah-mudahan atuh kusaha sieun jamina daya deui ceuk Ganam Ramo nu kedah ditumalan teh nya eta tuang putra saha Sastra Jinga Kakang Semar. Aya nak kagan. Lah, naon ta? Na Sastra Jinga teh ieu geuning. Buah salah aing. Tapi bener ngaranna mah Sastra Jinga deui. Nu itu anjir. Buah-buah dibalik di dunya teh. Manya pangeran nepi ka dipincuk ieu deh. Aduh semalah. Ah buah-buah keur nyamar deui nya. Da eta mah ditumakeun geuning buah-buah keur nyamar daguan ku aing ieu. Tah kitu. Ayana kagan Gusti agan keur maekeur pun lanceuk teu nuju teu damang. Jang kudu kumaha dewek jang ayana. Pak. Jang tong sedih, tong ngariwang da wala. Tong ceurik da wala. Eh, manehna nu ceurik. Agan ieu teh leres gan, bener cepot astajinga rido agan kaula. Isi mabdi rido agan jeung tibatan kieu mah agi sanes tina aral agan nanging bagja upami isi mabdi paehna aya guna jeung mangpaat. Komo jeung mabdi ayeuna panawa anu dipikapikasono ku abdi agan. Ulik deui aduh bagja. Ilahi Ta'ala gan demi nagara demi bangsa tuh pati jiwa raga heh nyawa kadekeun kaslametan jeung kamardikaan nagara Amarta rido agan jeung mabdi jadi tumal agan. Ayana yang yakin aing ieu anu keur gering ieu yakin pangeran ngan keur nyamar ieu ieu yakin aing mah yakin raja nanahaon si goblok deh rakyat kadonek dipaehan teu gableg ka kenyo si goblok deh kurang ajar ya pangeran Sastra Jinga ditulungan ku aing aing boga ajian matung kabeh ku aing ditiup di bakal jadi patung panon nempo keneh elingan eling kene napas-napasan kene ngan mua bisa usik kabeh ku aing hiji dua tilu ba iya oi halang geus pangi eta geus pangi geus pangi geus pangi geus pangi. Hey, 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 hey
nana haon goblok sih teh. Rek jadikeun tumah si pangeran aing. Aduh, punten pangeran nyangakeun si mah pangabaktos ka nu pangeran. Salira pangeran sastra. Nah pangeran teh bawa ti ucing teh. Baik kan baik lah. Aing mana yakin keur nyamar. Yeuh dibawa ku kaula ieu pangeran sasajingga ka nagara kaula. Hei Prabu Semar. Lamun anyeun butuh keneh ku anak anyeun, yeuna putra anyeun rek dibawa ka nagara kaula nyaeta nagara Ambang Sagara. Heh. Lamun butuh bawa putra anyeun di nagara Ambang Sagara. Lain naon bisi lain ge aing ream ka digeuneuna. Dipaketkeun mah nya. Ayo mandi bawa.